ada dua kali kamu ku apa hama kaisinan dina Jumaah can daftar hari teteh doakan cina mengahit di dekat Mekah can ngalamun ngalamun kan acan nah apa cing teng teng kan seorang yang teteh doanya doa alhamdulillah alhamdulillah masyaallah tabarakallah. Salawat kajungjunan iya teh ka unggulan. Mudah-mudahan kurang nemungkeun kamahabahan ya. Tadi sakumaha sareupeun anak sugan kacepretan ya. Lain pangkat urang mah nya barang kirim ka anjeunna ngewa patihana cek nu sarae mah patiha peot kulhuna kulhu peot ya salawatna salat peot nah kumaha maksud peot diringkes ringkes ya tuh diringkes ringkes ah masa kita nya diguras garedos dari anu reres-reres mah ya anu munna lahiriahna insyaallah batiniahna oge pun wa parasa Mama Haji Sayuti ti wudu nepi kan tepan ah anu caehan mah moal kuat nungguanna oge nya saking apikna wudu tadi ka apan urang mah wudu teh asa baseuh ngalir caena sunat tadi kosok ari anyana mah dikeun kita dikitu kita tah umpami terang mah sapotos wudu syarat wudu Imam Maliki digosok-gosok teu aya kulit untuk kakosok ah dikitu tah mun saya ti urang mah teu tulus kejebur ka Citarum mah 2 jam teh wudu ku netepanana ah cangkeul nuatak anyana mah jarang aya pengikut di masjid teh berjamaahna jarang nyaeta cangkeul antosanana ari abdi sok maksakeun era ku kolot ah jeung kaing teh kosolin ka kolot mung nuturkeun asok ditungguan eh tah kitu nya tah kitu di antawisna jami anu marunel nya pimuneuleu eusina mah kitu dina lahiriahna oge estuning apik ibadah teh bebersihna salatna wiridanana nya tuh teh acan jam 8 mah di masjid teh longsur kitu nu kana anu dibaca sagala we pinanya tah kitu anu marunel aya urang mah nyaeta mun babacaan ya amun anu digerakkeun ku badan boh ruku boh sujud ya sigah nu barap lumpat ya taraweh oge kitu tah kitu anu urang dikirimkeun ka para-para aduh masyaallah pikai sineun ya saritana urang teh ka dieu teh udah haulan teh bade ngirim barang kirim nya barang kirim ka pun aki lamun kitu mah kauning aku anyeun pikai sineun anu tuh urang teu boga rasa kauninga untungnya teu boga rasa kauninga kinten-kinten anyana uningan ka urang kana gerak-gerik urang kinten-kinten uningan moal naon dalilna abdi mah cenah dalilna nya dalilna pun bapa apa oha mangko eta sobat dalit eta teh pun pamangko rakana terus pun bapa terus apaha tiga saudara anu berturut-turut kamana kamana eta kali saya rasna bade ka Amat Cibabat tah bade silaturahmi minangkana terus jadi ajengan nya kitu terus jadi ajengan kaya itu aya di jalan punak sa tukang cau aya sur pun wa teh wangko eta makamna kehemat dosin moha cenah inget ka mama cenah seneng cau sebenarnya tuh tukang cau cenah ya ta aya tukang cau cau na teh dituruy nya dituruy mang sabaraha cau teh sabar apa oha putu lepat saringit cenah jang sakumaha saturuy ah maha mati ah da kumaha atuh kitu ah ayeuna da moal kabeh dibulina si Hang Lehong ku saringit cenah mang tadi menawarkan saringit satu ruwe nya iya mah si Hangna tah atuh rugi cenah jang emang cokot si Hangna mah yang dibahasakan ku apa telepatnya tah nah iya mang liur-liur tinjukkan rugi tadi saringit cenah mang satu ruwe iya mah ditawar
siang na hongko atuh kumaha cari kahanapna engke jadi cokot siang nama poek teh tukang dagang teh har namo apa yeuh mang eta anu disikatan nya eta kahanapna ieu mah siang na hongko saringit tah mang tadi hayang saringit satur ieu hesana loba keneh nya jang jangnya tah kitu tah eta kumang ceu sabaraha sikat deui jua kecerkeun pirang teu bae ceu 3 ringgit teh tepat ringgit nya jang tah aya engane peser eta nya cicau teh tah saking ku bogoh rangakak kaseneng ama si babat saeuna teh kitu itu kana naon mawana cenah teh eta Kang geus ora paoh teh ieu cenah Akang tah eta naon teh ilaan cenah karpet Akang sok lah keur guru saking hikmah sang takdim ka gurunya masyaallah amparkeun ka atuh Kang kotor keun bae Akang rido keur guru tah bungkus ku karpet kuna kampret anjeun meuli kaos eungku tah kitu tah seresna beres teras ka ditu dongkap teh ka ditu ama karasana jua aya geuning engko Emet oha gitu pasana geuning kumuhun kulan tah saralik caralik eta ditaros tos caralik teh kitu aya naon ah hayang geus silaturahmi mah tah ieu cenah bete taeun gaduh eta gaduh kalanep ama naon cau dibukakeun teh nya we nya engko turunan ti mana cang ko yeuh bisa melak cau dipuji heula ngawitana nya dipuji ah kulan diterus melak cau teh anjeunna ah susah pibasaeun da sirik mang meuli saya keng melak ti mana turunan ti mana turunan ti mana cang ko bisa melak cau kan rangkeut teh tah teu ngawaler da isinya kitu eta akhir pek teh nyeta har ari engko apan mama tara ngada harem nang meuli di mana ta meserna dinya jenis sadeplak meserna aya nu deka naon sadeplak teh tah ai ku ama ti Cibabat eta gerak gerikna ka Kuninga lumun ka eta nya hayang kapake ku guru eta teu ditawar nya dicaritos kan nya teu ditawar nya tadi ah jempengnya eta eta saking hayang pake ku gurunya eta kampret sakitu bodasna pake mungkus dedeh teh kok tah aya wangko teh cenah sapalina murid Amba Cibabat anu ka dedeh dikamumut ku anjeunna deui ka anjeunna palay garu kok bisa nyen garu tiasa kulan kok bisa nyen pacul tiasa kulan sagala tiasa itu keur mah ahli anjeunna nya kitu ngan nu teu tiasa milari heula bahas anjeunna mah taranyukeun teu tiasa we gitu tah ya kitu tah gerak-gerik anu tebih kuali mah kauninga ya sagala anak kauninga itu malah aya geretes mana eta ka isinan wangko teh nya anjeunna keng meser padahal mama tara meser gitu ka isinan apan engko teh mama jarang menang meuli ah teu tiasa nyarios sadaya daya we karunya ah cing urang asa karunya teh petik dilamot nya cau teh raos we dilamot teu apa paham mah cenah ama Cibabat pun teh nya eta rido kitu nyariskeun ama Cibabat ah saur apa oha ni mana nyariskeun wali ulama teh tatanazur rohama lungsur roh rahmat kana tiba bibir abdi kenya ya da ieu mah cenah abdi. Tah. Ama Cibabat mah pun tuangna cenah nya. Tiap bobor teh kedah aya bibit. Serap oha ya kedah aya bibit. Tah disayogikeun sagalana. Tah. Tempo teh bobor apa oha pun ua pun bapa. Sok nogog sebetulnya teh dipengker cenah. Kadarea urang buka, jangan buka sareng Ama Cibabat teh. Eta terus di kana waktu sana cing amak helanya amak hela cina. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Sekali cina tilu kali cina.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Eta duit uang naon tah? Dikitu tadi kitu. Hayu urang mah sae pinang di kitunya. Urang mah senokna. Ya mah beuteuh. Tah wali teh kitunya tepi sagala-galana. Ibadahna tepi tuangna tepi jauh sang Rasul mah nya. Urang paribasa ngadeui cingcara Rasul. Cingcara Rasul. Bara jeung Rasul jeung bapa ge teh tepi. Ya. Kaitunya masyaallah. Tah nu sadis mah tindakan negara itu nak kumaulak ke Allah Taala teh, tawadok nak ke Allah Taala tehnya, itu, muntum ah jadi malaikat teh ulama mawali punya, itu, agitu, ya, tah, orang mah kumatuh, ya, tadi teh ya orang mahnya, orang naplek naplekkan mana, orang mahnya, itu, kanu arulung, kanu aragung, ma, non, napak cai malar, ceret. Sugan we nya urang teh ember tos pinuh cai anti kurang tandean ti hanap tahir itu pina kitu nya we dina raga haol oge dina raga jarah keur urang mah kitu we nya kitu we nya tah itu dalemuteun nuwutkeun kitu mah bujung-bujung pekat abdi ieu geus umur sekian puluh tahun Mama Haji Sayuti harita tos usia 85 tahun. Abdi sok kita ngalehor nyaketan anjeuna. Nya Jumaah harita teh cacarios anjeuna. Wah mah. Sok abdi wae mangahit wah. Salat teh huut wae. Nangis anjeuna teh. Anu ibadah pangkat kitu. Salat teh wah huut wae. Durukeun. Komo merenya abdi masya Allah nyebatkan durukeun salat anjeunna sakitu tah kitu tingkatan nu alung teh kitu mah kaudah kurang banyak tapi ulah seputus asa kejar we cobian nya tah malah abdi hoyong ngalap ilmu anjeunna sareng ka alma asang pangrasa apa pepe ka Mama Haji Sayuti sareng ka Mama Hamidi mumpung wae hirup keneh cenah nya pek hayang naon hayang ngapung hayang ngaleungit hayang deus bumi ah urang keur ngora teh atuh nya hero ya teu tawaran kitu ku kolot kadana lewat cing teh boga uak deka saha deui kuah mah anak laki teh boga cenah aweh hungkulna kuah mah tak sok tak kuah ngan uah mah moal pacilingan nian modal basana teh mah pacilingan neangan nu modal itu tapi nu modal kudu berarti nu butuh nya nu butuh kudu neangan pek hayang ka dieu kadana wae cing atuh bismillah ae kitu tangan cenah nya ieu teh cantapa sebutna teh nya ieu tapa istilahna cantapa tata hardeuk tapa puji sebutna puji aya puji naon matang puluh aya puji mutih aya puji mati geni aya puji teh sare pujina tah can teh sare na mah can mati geni na mah kaya ku pujina geus gila urang teh geus kieu ku pujina tah komot apana cing yeun aya di dieu kumaha tah nya puji teh sekuat teh sare we sareng minggu tah urang muria pun ceulik karek pujina teu daharna teu dahar saminggu beh dituna 40 poe eta pujina bari ngadoa supaya urang ulah jadi dampak negatif ulah jadi rusak awak teu dahar oge kuat we pan urang bae teu dahar nya nu ku corona teu dahar cenah kalaparan oh dah nah sahabna, itu make puji itu mah, kapaksa itu make puji, narak dah ini mah kumah, itu palanti kolot aremung ya, aremung kurang-kurang nama ini mah, wiridan kayak aremung jelama teh likum-likum leos ya, likum-likum leos asa benghar kayak subhanallah tilpuluh-tiluh tanya can dikir, can doa can karena pinis, ini mah tunggang langgang lagi tuan tanya, masya Allah.
Musik urang teh naplek-naplekkeun maneh de kumaha urang nepina kana makom mahabah ka Allah, kana makom ridho Allah de kumaha nya? Kan tepat cita-cita ka Allah, nya? Tuh cek. Mau balik mah surga, surga, surga de kumaha nepina pakat dia. Masyaallah. Lamun urang teu muntang pageuh kana araragung. Ayeuna urang teh kitu. Mah mun ka mahabahan, ka simpatian, ka citaan ka wali Allah teh ka sing muntang pageuh. Moh tina segi amal, moh kalakuan, turutan kurang sadar. Cukup negot-negot oke. Sering ku apoha didauhkeun duka aya ayat naon teh? Watama'atum duriatuhum ka ditunya. Di mana ka di mah salancar nya? Di mana teteh walau alam. Dawan apa wae? Lamun aya jelema anu iman sampurna imanna nyaeta anu alalung teh alulung teh. Sebetulna disebutkeun ku abdi, Mama Cisayuti, apa Mama Cibabat pun aki. Di tarap ka dinya mah kararitu nya. Tah, terus dituturkeun ku anak iju teh kalakuanana teh nya, tuturkeun ibadahna. Disarangan ku kaimanan. Tapi dawuh Gusti al-haqna bihim duriyatahu. Ku kami cenah dipilukeun eta jelema teh. Dipilukeun ka itu tuh kana alung teh. Itu. Wa ma alatna min amalihim min syai. Teu kurangan cenah ganyaran oge. Saeutik sakapura pun teh dikurangan. Itu. Sok sanajan bari naon kitu? Sama, sanalami teh. Serupa tapi tidak sama. Rukuna sarupa dongkonya. Sami rukuna mah sami, sujudna sami, dongko puasana sami lap, ngan laparna urang mah lapar dahar, unggun dahar. Kita mah upat simuat, ya, tepati diperhatikan, ya, gusap-gasap, ya, hasud, hikit, toma, ah, kuatir mata, eta teh, muktilat teh, ngubatakeun, ya, sedekah, ya. Aya sedekah kieu jelema ngurus budak ti leutik kongkoak nepi ka ngongkuek nepi ka dikawinkeunana eta budak teh dikersakeun ku Gusti teu mulang tarima kana ngurusna teh rarasan mah aing cenah kasih eta ti ngongkoak nepi ka ngongkuek diurusnya ah nepi ka dikawinkeunana nah geus beunghar ka aing sugan ngareret cing eta manehna kahadeanana bakal katarima mah naon sahabna. Pandawan Gusti, wala tubtilu sadaqatikum bil mani wal adza. Komat lamun sedekah, ulah ditungtungan ku mani, nanggong gorokan jeung milaraan. Komo keun muhareupeuna si ate kaing teh pan ku aing teh diurus. Ari kaing oh, pisan hormatan. Tah, komo kitu banyak adza teh milaraan. Pada teh urang pagawean kitu teh. Rasaan aing kurang kumaha bageur ka si ate. Nah, kaing eueuh ajen. Ah, itu teh paranti urang mah. Jadi ibadah-ibadah teh urang mah deukeut-deukeut nepi mah ari kitu. Dina sedekah tanya. Nah, di hiji kampung ya. Biasalah patrah datang hiji santri. Gitu. Maju we. Alhamdulillah geus aya urang euy maju di agama teh. Ya, tah. Ditabuh. Eta batal kahadean. Gitu. Tah itu urang mah jadi hatina ah teu aya sukan sakitu anu bakal nepi. Lamun saek urang ngeneulkeun hayang ka surga jasa pagawean ibadah urang. Sigan ah. Moal. Mun saek urang teu muntang pageuh ka jami-jami anu laluhung. Tah ieu ge urang kitu niatan nya. Urang teh niatan muntang mahabah nya. Komo ngaguru mah rupina nya. Komo ngaguru mah. Tah geuning buktosna Kangjeng Sultan Aulia dina mana kibna nyereskeun kieu. Kami kena pakai kiamah dek ngajagang neluh neraka kita. Ya. Bisi anak murid kami tiku jaga neraka di Jawang lebih kaki kiamah. Dirarahan ku Abah Haji Dayat teh ya lebih inget kan ayeuna teh. Iyo, kaikeun kaikeun duit teh. Dicokot ku atuh urang kitu teu bisa jajan. Itu ah eleh Dayat teh nya. Masyaallah. Abdi mah ku apa putra apa hama eleh ku saha-saha da geus buku lacek ku sana pun eleh ku aja eden 2000 da eleh ya kan wae da nya teu mampu abdi mah kitu tah kitu nya sukun doa anjeunna butuh teh butuh ku pangkat bahaji daya teh abdi oge nya butuh
gitu. Masya Allah. Makan sagai sing pasang kesehatan lahir sing batin sing panjang usia. Tak seorang baru tuhnya tiba nyorot di mana-nya beri kakarayapan ke dia hanya nak gaduhan saya angkat teh itu namanya teh nuk itu teh murabat toh istiqomah tuan tu ninggalkan hanca walaupun repot ya gitu tapi contohkan dengan abdi sok katanya bahap pun tenang abdi betul gitu terkuat sare abdi terkuat nyari gitu atau tak salah saluran oke tepat itu lebih aya di dia teh kapi adi apa pepe apa haji pepe taet sang eta mah aya benten satu setengahan mah kitu anjeun tapi jag-jag teh da sigana anjeun mah di suwuk anom kitu nya tah kitu tah jadi jag-jag eta teh di antara dulu-dulu saluran teh itu ai istri-istri mah seueur nya di jelgong teh im di dia atuh seueur istri mah ngan di laki tah iki abdi sakentenan di kasadayana ya atas nami ya sewa putu kahiji nganuhunkeun rebu nuhun laksa ketika bingan karena kasayaan karena ihsan sadayana ya, khususnya kanu di haolan umumna mah ka kulawarga wae teh danyanya nama ieu ge duka ti mana duka sakumaha teu terang eta edek nanyakeun sabaraha sieun pajarengkeun deuk mamayakeun ha maju ujang sabaraha ah kosik mamayarkeun sieun kitu Aite nanyakeun, nah cuma teu nanya-nanyakeun acan koslin incuna. Jadi serba susah ya teh. Dek nanyakeun salah, teu nanyakeun salah. Ah keun bae mendek nonghol ae keun bae. Dek nonghol ae kitu. Ulah pajakeun nah teu nonghol-nonghol acan. Tak kita kitunya ya teh. Kasadayana lain bisa, lain mampu kita kapaksa wae. Manya teu bisa nganuhun kan acan mah. Tah itu sakali deui. Kasadayana gaduh jasa nya. Kamu yang gaduh tenda amanya yo gaduh son wah di sabar dinten di dia duka disuguhan duka hantu ini lasan pucat puci tu kaya nak hantu punten saya pun cerita nana punten tak itu mudah-mudahan baik tak kasayan sadaya nak sing ayat di napa nampian Allah Subhanahu Wa Taala amin ya robbal alamin dipaparin pahala anu mang tikal-tikal ya insya Allah malahan ayah wongi mengobrol sangkang map Kang di mana ya bunga da eta sabaraheun. Ah duka nya abdi teu tiasa nyareosna. Eta sugan meureun. Ku abdi disabarahakeun sabaraha. Teu ngawaler. Makanya duka sabaraha jutaan ieu mah kumaha nya? Ah abdi mah teh nyungkeun kamis. Kamis urut tapi nya. Susah Kang mepe. Alah aing mah nya urut teh mah. Masalah. Teteh pun teh ah pun aki we nu gaduh eta lalakon sih kana. Da sadayana mah anak inco teh ada. Oh nalaib ker paket abdi makomo bener sang alburah alburah bujang-bujang alburahna seuputun oge carak-jak carenghar seuranyeuna ada duit loba mobil baratak sawah lega ada abdi mah tak kitu nya benten alburah mah nu tak abdi mah teu pantu wani ka puta apa nya ge kasarapan sagala eleh ngan teu wedeu nyungkeun dua amanya nyungkeun dua abdi ya sejak itu tinggal dengan kesadaran saya pribadi, muka-muka di nasa kalau kira kiri kumaulah ke Allah, sing ayah panampian Allah. Bari gote oke, okay. Bari gote oke. Okay. Nah gote kira kira ditampin tu. Ima contoh we contohnya, datar jauh contoh. Adunya mana tu akhirah. Dunia teh gambaran akhirat. Jami sararai. Di dia pun ini kapungur nyata bojona di Holland. Upai usum-usuman sok ayano kapungur mah. Nyaranak Eceng di Gunung Gadung tanya Gunung Gadung baheula mah Eceng antanan eta weh tanah angin kau dihampo sampo menangka namanya tah ibu-ibu nya baheula mah disampo teh ku tanah angin di Gunung Gadung nya pun ini mah nya ngabudah ayeuna mah kumaha da sampo kana teu pisi wae eta loba panyakit efek disangakeun ibu itu pada ngerasakeun ieu eta eceng efek terus lalempeuh pareotnya terus antanan aya di dieu nyayut atuh teu katuang enceng kenyer kangkung nya teu katuang itu beunghar lah lauk asa dek nyuk tah taneuh angir we taneuh angir di dieu aya bari ngarasa kumaha tanya
sumping jalmi anu kitu, beuteuy teuing nini ti mana ieu teh di dieu mah da teu boga. Teu aya di imah mah nya. Teu aya. Da teu boga di dieu mah, bagja teuing. Ti mana ieu teh? Ah, keng da teu sok atuh sangakeun deh, nya. Tah, ditampi ku budi basa anu sae manah anu ikhlas. Bari anjeunna sagala aya. Tapi lamun urang cara contoh dalam boncel, aya anu pernah ngedongeng maca buku dalam boncel. Anu sakola Pantar Abdi aya teu aya. Awal lama aya dongeng dalam boncel. Dalam boncel teh dina minangkana mah naon teh mengembara dari imana sangsara nya. Tuh, kamana we ngider. Efek jadi dalam alus nasibna. Ka kuping kan ku nini inungna bejana cenah boga anak jadi da jalem da bonceng ngaranna teh da bonceng tah hayang papangih nya jadi anak ya aya antanan aya kangkung aya genye di gemol nyukcuk nyukcuk hayang papangih jeung anak bari nangis di mana ayana tatanyakeun kok kaya kana tempatna aya ajudan nya penjagana ha oh, ni balik ke pun anak abdi. Saha pun anak dia. Jang bonce. Di mana ya jang bonce? Balik tarajaan jang bonce. Da abdi mah da kabo jang bonce we da anak abdi. Itu nini teh stres naon teh gelo? Cukupnya itu. Eta. Aya pek teh. Ah hayang pendak we, imah kana lah yang pendak heula we nanya. Aya cirina di dia kapungkur cenah aya tanah teh. Disirikeun ku anyatanya. Aya tanah. Kok nyampur rame teh gambaran si daya tamu nini ngangken putra kagamparan kumaha geus siling dikumakeun ah mah itu buka di mana teh kadang buka inung kitu itu aya sampeurkeun teh eta ti katuwihan jo teu mah aya ngagabruk boncel itu anak mah teh yeu eta jadi mah gelo nini teh gelo ditalipakan ya ditalipakan itu. Tah beda jeung jelema kitu, ieu mah nya beda deui, tah jelema kitu, tah aya tah. Boro-boro batu inungnya ditalipak. Ya, ngahinakeun bahasana teh, ya, ngahinakeun. Tah kitu. Aya jelema sae mah moal. Moal ngahinakeun kana amal batur walaupun awon, moal. Deudeuh we. Tah ieu pun ini, deudeuh teuing, tah ditampi. Aya uwehna teh, sok artos, sok beas, ya. Paling eta mah teu mah jadi daki, tapi ku hanya dituang. Cok pun ini mah ngonangan ibu-ibu kadari ya buka anu bak sekitar ruang nu asakeun diasakan tah kitu nya nu sare mah tayeuna nisbat urang bade baram kirim ka jalmi sa nu sae mah atuh tawado nya kitu mah takabur insyaallah kun sae mah Fatihah urang oge bak jati ngana kincu gote-gote ge dibacakeun ka kami. Tah nya kitu ya urang mah da sur abuh pangkasa abuh mah da keras teri mah dipejet ka kami rejel hayang maca Fatihah sing sae. Ya. Kitu. Abdi ngos Fatihah ka bawa siap bibir teh. Dikoyakeun. Kitu. Kitu wae. Tah kitu. Tah, jadi urang mah da kumaha atuh karakterna nya? Ah, kan penting bener urang mah ikhlas we nya. Mung pointen naon kakirangan-kakirangan urang omean nya ka guru urang naon omeanna kitu ae lah nuwi tolol ibu ilmi teh nya teu aya tungtungna teras deui kaos pae nya tah kitu alhamdulillah nya ieu teh rupina jamaah di Al-Budah jamaah di Asyara nya tah sakali deui nganuhunkeun kasadayana kana jasa-jasa kasayaan tos puguhing anu ngaluarkeun harta banda tanaga dah bahkan ngan saukur tuang ge ka dieu eta teh kasaean cek pare ulah kuring mah kumaha ka dieu teu barang bawana naon ngan nyoho dahar tah eta teh kasaean ya jadi sedekah teh kan dituang ya sabar kalau teu dituang naon menyesal hanas masak eueuh tuang tah menyesal we mun teh mah aya rezeki mah enggak nya tuang ngan sakit buktosna. Ya, teu tiasa ngahurmat ka sadayana. Kumangrupikeun tuangan anu naon kitu? Anu bisa berselera sang mana sakitu buktosna.
hapunkeun kana sagara kakirangan-kakirangana. Ima kirang budi basa tata titi duduga seng prayogana hapunten kana kakirangan-kakirangana. Oke, punten ieu atas nami pribadi nya ieu. Eta, oke atas nami keluarga biasa urang teh ieu teh acan hapit nya. Sawal kana sawal mah dilarang ka silaturahmi menjelang enan dilarang ka Idul Fitri lebaran lah nya. Tah teh aya awona urang aya diniatan sejas silaturahmi nya wilujeng boboran siam urang silihapun tah ya. Dina dosa perdosa agungna alitna komo abdi ye sang dulu-dulu aya can papanggih sang urang jelegong aya can papanggih nya. Abdi ka jelegong anyana geus karerek. Abdi ka dieu abdina ka eueuh ya. Tah nya jadi tegok atuh nya. Itu tan otak sugane aya anu nguping ye dulu-dulu teu jelegong nya. Hapunten kalepatan akang nya teteh-tetehnya nyai-nyai. Nah, itu. Oke, okay, salajengna punten dina raraga ieu haol sakumaha anu dianjurkeun ku para mubalig nya. Terutama ieu haol teh plus jarah. Dina jarah ieu keur urang mah aya sabaraha poin nya. Kahiji jarah teh yeung teh ngalaksanakeun piwarangan Rasulullah SAW jarah teh nya. Nasibat teh imtisalun nabi nya eta ngalaksanakeun piwarangan imtisal amrin nabi ngalaksanakeun piwarangan nabi. Tah oke okay. Anu kadua ittiba nurutan Kangjeng Rasul teh pernah jarah turutan ku urang ieu mah nyami warang nyang ngalaksakeun jadi urang teh ageung kakiatan nya. Anu katiluna urang teh di tabaruk ngaleperkah karesaan ieu anu dihaolan teh jarang dijarahan teh seorang ulama seorang ulama, malah manar urang keng leberan berkahnya ku Kang Haji mun masuk disunakeun berkah teh nya sering berkah teh hiji kauntungan anu tanpa gawe kitu lah ya. Tanpa gawe jobro teh eta berkah teh nya kitu cara ieu ye Kang Haji mbeb ieu bunga teh jutaan tapi eta ku berkahna ka haul mama ahabnya nyungkun gamis yang buruk en urut masya Allah tak kasayan muka gitu tak itu berkah saya berkah anu dihaolan tak orang ke jamaahnya muka sing diparin berkah kalau semua ta'ala ima keberkahan keuntungan dunia kemaslahatan dunia wa ima keberkahan akhirat ya tak itu rupina mati asa panjang lebar sakitu yang maksakan kan itu abdi teh tipayun ayah kagegelan dina hati. Hawal kamari teh abdi teh diserukeun ku kerasa alburdah bin doana ieu jamaah bade arangkat hari teh hapit tengah sorenya kan kuping dua hapit ah mohon kuping dua ah sana ya berangkatna lilikuran gitu lilikuran eta da eta teh di kausum haji teh Iprod teh 800 poe. Berarti tengah 20-an gitu. 18 sawang mah. Hapit, 18 hapit. Tadina haol dina jarah eta teh. Dina da piduana ieu jamaah bade arangkat hari eta teh. Termasuk abdi. Ya. Kahiji jenah sing salamet, sehat, lancar ya. Tiasa uhdi, oke tiasa ngalaksanakeun seperangkat ibadah haji. Sang umrohna. Tapi alhamdulillah ya abdi buncelik kenehnya ya. Buncelik keneh ya. Bisa make jeung ka Gua Hiro, ka Gua Sur, masyaallah tabarakallah. Bungahna. Tapi teh doa di sadayana waktu sarita. Aya sakit sarita aran sadayana ya. Amin, amin teh teh. Tah teh tiasa ngabalesnya ka sadayana. Mung ngadongakeun we mudah-mudahan pamaksadan sadayana nu sararae sing dijabah ka Allah. Wabil khusus nu hayang ka tanah suci Mekah Madinah ya. Sing tiasa dilaksanakan itu. Abdi dua kali kamu ku apa hama kaisinan dina jumaah can daftar hari teteh doakeun cenah mengahit di kamu kah nah can ngalamun kan acan nah apa cing teuing-teuingan seorang eta teh doanya doa alhamdulillah masyaallah tabarakallah itu tah itu nganuhunkeun kana doa ti sadayana mudah-mudahan sadayana
naon dimaksadna sararai terutama ima dunya we akhirat sing aya ijabah Allah Subhanahu wa taala. Oke, ku tamih ku berkahna ye andahulan ku urang ya. Nah, tabaruk oke tadabur ya. Jantan itibar urang teh paka ulama ge ya, baitul nabi ge, Firaun ge malahan nu jago nu gagah modar. Ulama wafat ya. Tah, jadi teh aya nu kumaha-kumaha ge maot teh. Bertanya urang yang meureun mau bisa nawar ya. Pasti bari terang iraha urang. Iraha urang. Jadi dia anu maot ngobos. Ngobos yang atas yang bojona tadinya teh mangenang sing bojona apa mah cenah adek balik ayeuna teh engke penting balik ka mana cenah apa lain ulama eta mah nya lain ajengan lain santri mangenang tukang maco eta teh ka nyaho dek maot cenah ke malam Sabtu dek balik aya apa ngalindur lain ngalindur kok tekana waktu gelek maot atina geus teu terang bade maot teh nya duka di pasian terang golehnya tangan pada umumna karena maot mah teh aya nu terang dipugas ku Allah Ta'ala ma tadri nafsun ma datak ma tadri nafsun bi ayi arding tamut moal nyaho mau teh urang teh di mana iraha nya poe naon jam sawaraha taun samoal mau teh datang nano ai maot datang kumaha sora apa Mama Aceng maot macan datang teh baktatan mencek basa urang mah serentak sekonyong-konyong eta keruas tah kitu mau teh jadi urang atuh mudah-mudahan ku ziarah teh nya tiasa ngalap pitutur hening urang geumbeur pasti we ngan teu terang tah kitu nya namina tadabur. Oke di aya plusna ka jami sae mah tawasul ya pansarea jami hirup mah seueur pangabutuh seueur kahayang seueur kariweuh kumaha nya otomatis di majelis mah seueur hayang seueur butuh pasti seueur riweuh ya kitu. Malah itu mah karusana ajengan itu tuh doa ma'rif ibu-ibu bapak-bapak palai teriwa palai oke saya orang hayongnya teriwa paeh cina ina ada war paeh siunan ada kita nu hirupnya mater we kan orang kedah bisa ngatur riwa air riwa ibadah malus ya kudu ya kudu riwakeun karena ibadah mah malahan Gusti ngadawuh lamun jelema teu ngarasa ripuh di dunya ku ibadah atau ku cacoba naon we duka asup duka kasuga duka mah dawuhan Gusti a'udzubillahi minasyaitonir rajim mani telepat am hasibtum ang tadkhulul jannata walamma ya'tikum masalul ladzina qablahum masalina khalau min qablikum masatuhum ba'sa wa tarau wa zizru hatta yaqul rasulullah limahu mata nasrullah juga gitu tanya kurang hayang ka surga tapi ibadah mung ripuh ya kaki pasien panyawat geus teh sabar pasien kaperhatinan geus teh sabar pantaripu panyawat teripu ya prihatin ipu kasaripu ibadah ge mangga uninga ku urang para nabi para imam pantaripu wae ya tuh aya nu ku panyawat aya nu ku ancaman mati aya nu ripuh ibadah Kangjeng Rosi puna ibadah we ka barareuh naon sampean nah jadi ripukeun aya urang makan musibat mung dari pu ibadah mung dari pu jadi pentingnya gitu cing kira-kira nak kedah harapan ka surga gitu lawan goti am hasib tum anta do jana na buka sangan anjeun ka surga bari tengalaman masa-masa kepayahan keripuan orang-orang sebelum kamu